Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amma ba'du. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah, disimpulin atas nami kulawargi besar almarhumah Teh Sri Kuswati binti Bapak Ahmad Sobandi, Lagung Pipayun sejangan haturkeun unjuk sewu hatur nuhun laksa ketika bingahan kasadaya wargi-wargi tatangi anu caket anu tebihna anu ti Bandungna, Indramayuna, Cirebon anu parantos sami-sami pun tunggal jembar mana kersa nyang polong keluar los munda mangsa nyentang ten zaman kersa bela sungkawa kususon kaalmarhumah pun lajeng dikawit nyuparkeun kawajiban pipayah ibakanana mengkapanina nyolatanana bisa ayeuna dipurangkeunana ngajantan.